Aing ngalah cacing sakadong. Ya, yok. Nggak usah aku cacing, yok. Cuma siap nyuk pan aing ngomong gitu sia teh. Siang aku cacing udah kulun sampe. Meter anjir. Apa adanya. Nah, ini dirasa kalau Oh, meninggal makan kan. Saat bae tinggal kau mau maneh. Terus tunyo mau maneh mah aja. Di gerowan ini tarik pisan, kudu nembak. Ya matakan ge. Si Marloyok mah budeg. Matak maneh ku jelas kok maneh mah. Lain budak teh sama. Ayo nu dirasa mana isa. Geus sarwana we bapana ieu mah. Tahu kejeburkan kan budak. Ah, ampun teuing. Jangan mana mah budak euy kita. Pas urut mau maneh sa. Bener cocok di jenopan mah budak mah. Kata marawa eupan. Rek, Anto, apa sih? untung aing mawa. Yo, poe mah nanyakeun bapak maneh sok kemari tinggalkeun. Bapak maneh mah keur ngalah cacing. Heeh. Kun wae. Anjing itu Kurang siapa mau tadi? ieu pan. Tapi kan kata di dengeng maneh ke urang atau omongan. Mang Ade, Keur ngalah upan. terus mana Mang Ade? Kiri-kiri kebon. Oh, Aya Mang Ade. Jeung sa ka dieu? Tadi ge sorangan. Di ari ngarang nama aya euy. Kadi heula lah sakedem. Ka mana Mang Ade? Teu kuat ngampangan. Heeh Mang Ade. oh, Teu ngomong anjing. Lah nu dirasa tadi ge ngomong. Ya aing ngomong sing tarik. Dirojok aing bisi keluar manten ya. Hor, nu dirasa teh Mang Ade. menang Anto pada ditolong aing mah. Cinta ditolak dukun bayar tindak ya aing menang euy. Cacing. Alah, wih. Anjir. Aja dulu si Isal teh heeh. Isal teh atuh. Ya, eta upan aku naon Isal? Si sama. Aya mah wet pakai ieu mah. upan. Teu pake upan aing nu poge. Mun disana ku taneuh nya. Ku taneuh sawah. Nah, geus meunang loba nilem euy aing kakana menang cacing ya. Kuklik. Anu pisan heeh. Oke resekna. Teu mah. Wadahna. Cing lah di dieu Waduh lah ya. Da ieu mah nyorang lagi. Loba ieu Ya. nama ya. Ya urat bumi. Aya urat bumian. Wah, nyorang anjir. Lamun ku urat aret apa na euy. Buru ya, Pak. Kamu kesini Mang budak ke mana yuk? Buat dadakan pasti. Ieu Ka ka perahu. perahu kumaha kenging. Aing mau nembak. Poin, di poin. Mah nembalan ge. Nah, Keran kadang lepas, kadang lepas. Aing ngarang musik mah kudu sabar. Anjir. Nilem euy. Tulus ieu mah tulus. Kaliwat. Anjir ieu mah endogan euy. Ah bener endogan euy. Yok. Anjir nila mah anjir nogan heuh. Ungkat usia nya eta. Anjing montong kitu doyok sama. Lah pusing ngomongin sama kunyuk lah. Cicing heula nean tangkal. Kuklik opan apa alus? Ah aing jejer maneh nanti mau jejer. Kapan tadi teh mawan aing jejer aing ka mana tuh? Iya dipakai. Oi, menang oi, menang. Anjir. Nah sia burik meunang leutik Anjir, sia. burik enak, monang. Aduh, aing mau pergi lagi jadi kudu latih. Yo, udah si burik mah awakna geleutik yok. Jadi menyesuaikan si lauk oge. Wah, Sia kok aing ditanya kunyuk. Si burik ngomong gitu sia tadi teh. Nah, Mbak burik tadi kan. Jijikan kayak ngaliwat. engke hujan mah karek ceureum. Alah, burik deulek ke bapak oge. Anjir. Adi lanceuk parunan dong. Wah, tulus ngaliwat mah euy. Buru-buru. Wah, bener euy, asep aku ada sekarang anjing nu budak. Ya, eta mah ada bumi buduk, ya bapak lagi buduk kita teh. Alah, anjing teuing. Bodoh pas. Aduh, tah. Ampun teuing. Aduh, gaya. Lumayan. Dulu badag. Anjir, lagi mah endogan dulu tuh. Anjing. Geus tunjuk semua. Sia tarik-tarik tinggal buk kunyuk. Bola bapau anjing aya teh goblok. Kalau balahukan kieu euy. Atenjo, menang wirang. Adi laya hadir. Eta mah ketot jejerna. Kajaran sang. Nah, ieu teh eueuh nyorang ini kan. Anjing aing teu menang-menang doyok euy. Aing kada pong kieu aing nepi ka. Oh, anjing. Lawang pindahnya ke belah girang sal itu tuh. Yo, wak pindah lah ka belah girang. Lain itu euy. Bang, musuh kieu aing mah lamun teu meunang oge lamun aya ayarang da terlibat. Ya bang pindah kan itu tadi tuh. Menang da ieu mah. Iya cek aing tong pindah. Lain wayahna ngaliwat mas ya teh rawo. Tuh bawa emer wadah sal. wae. Pindah. Cokot emer wadah. Ya, Anjing. Duh, ampun teuing air rahul. Aing karena menang ti lusiki salila-lila ieu. Ya. Sia marahul. Busep-busep wae mikiran terang da we 6 guat tah. Lain pan aing sing teu menang lagi ngobrol jeung Rangga. 6 cek aing terang da we rangda tuh. Aing kabar eta mah budak sia keur bujang
aing ya. Hayang 1 kilo 2 kilo mah aing nguseup tara kong pilih lah. Selom dibelah dia tah, griwil nilem. Aya nama anjing teh kira aku menang kilo siki lila. Yok, aing nanya ke mana heuh. Aing walungan sama bogana. Mau nyarikan? Barang kadean kayak dia teh. Aing maneh. Ya, Saya yang paling jengkang dengan sawah harinya. yang kitu, aing kitu atuh kitu kurang. Cumur sia kunyuk. Dirosot satu pokok. Nah, capit sendal selalu. Dekrik sipit kayak andi lo. Dulu baru udah dari itulah. Aing ngeriweuh lo benjit makanya tinggi lah. Serangan. Bismillahirrahmanirrahim. Surudut Surawijaya disanggut tuluy dicandak. Nah. Goblok deh kalah hati kayut sia cumur. Nah. Komo si budak ripuh pisan aing ngobrolin si budak Anjir. Yok. Aduh, Aing geus datang di si budak kunyuk naon atuh. yok. Kena aku mau itu malam kali. Nah naon atuh guruwak wae. Wajib. Anjing sandal aing. Wah, sandal aing. Burik. Sandal aing. Bawa sandal aing kali anjing sandal aing. Kunyuk sandal aing eueuh. Yok. Aing maneh. Aing maneh. Kenapa naon? Tagram sandal aing atuh. Tah, ieu ora kana maneh ku aing digeroak. Oke, lah ke mananya sandal aing. Kunyuk. Tah, aya teh euy. Aduh, aing keur nyorang-nyorang di dieu da ongkos si budak kunyuk teh sia. Anggo gorowokan wae. Ya aing ya, tulungan. Aing Asia yang naon? Yo. Aing ngagulai sawah lain ku maneh, moal balik ku maneh mah. Kumbe, kumunding anjing. Ngasek naon eta kadinya? Kunyuk sia gitulah, kunyuk teh sia teh. Ngadon di solontonkeun aing kunyuk. Aing jadi berlok ieu babal coba sawah batu ruksak tuh. Anu dirasa. Sama wo gawe. Museup kadon ka sawah batur. Sia aku aing tonjok keur kunyuk. Anjing sia mah Sia teh. Yo. Gua sok sagala teh disebut sia teh. Nyarekan kayak sawah batur sia teh. Ya, doyok. Isi sarekan sawah batur sia teh. Yuk. Dulu dag maneh. Tuyun ya. Kita kasih tarik. Anjing, dibawa pau sia teh. Sia kunyuk. Jek aing tadi kehen. Teh Deng, ari aing sia. gerok teh. Anjing sudah kemakan Tuhan sama. Tepok siapa doyok? Oh, anjing. Anjing kunyuk. Awas ya ku aing di imah si kunyuk. Si goblok aduh aing kumaha teuing. Goblok. Tepok baroyok sia teh. Tadi cek aing naon? Masa aing ngetot. Yok, mikroan anjing sia mah. Tah, karmati aing kok. Awas ya budak siang ku aing kunyuk. Aing yang kurmani heula. Aduh. Untung lauk aing teu lepas ya. Anjir, teuing aing bisa ngaliwat ieu mah. Si budak nyiksa ka aing kunyuk si budak. Aduh. Nah si buri ka mana nih kayak aduh. Kudu mandi heula aing mah. Aing. Apa si budak ieu mah euy? Anjir. Aing. Digawean si budak. Rasakeun si budak pembalasan aing. Anjir, aing jadi tiris kieu euy. Jadi ngembarase euy. Goblok nih. Budak. Tuh. Aing. Budak kunyuk siap, budak.
Kadia Ken. Oh, Cik. Enggak bebasin anu deh. Aing ku si budak kunyuk teh adalah dijongklokeun kana eta tah. Kabur si budak nama adalah tuh balik. Oh, udah. Balik cek aing teh. Moal nyambung jeung si eta mah riweuh lah kunyuk teh ka aing curumut. Eta tiris mana ya? Tiris pokok aing si budak ka aing ngagawean geura ngajongklokeun teh ka dinya tah untung laukna teu leupas. Atusan gawe tuh. Aing bapak mana di mana? Tuh, ini mah tuh. Apa aing? Tiris ajeg teuing si burik si budak ka aing ngaganggu kunyuk teh ngajailan. Masih burik kemarana nya cuma doyong teh. Alah, udah selesai teh tadi turun. Pak, Naon burik? iya, mengoyong tuh. Dikejebur sama budak di Rian. Terus di mana ini Bang Doyokna? Ayo cong samperin ka ditu. Tuh, di situ mah mandi. Si budak masuknya ulah aing teh ke hati. Di mana kita kumaha aing najis teh. Si Rahul jeung si burik kamarana sih kayaknya. Aing kalau karesep ngojaya lah, aing ngojaya heula. Ada gua di dia ya. Balayaran harina. Gimana gitu menurut Pak Burik? Tuh, Oh, dirasa itu Bang Doyok kan ngojaya gitu Burik. Aing kawas budak pisan deuleu gitu Burik. Terasa hidupku muda lagi. Terasa seperti anak muda. Aing mangelakeun leutik kitu. Aing boy ka dieu.